Hayang sugih nyieun kontrakan 20 pintu, 30, 50, wah stabil. Masya Allah, cokotan kurang duit ngeunaheun kan. Alhamdulillahirabbil alamin. Mulai cinglu perampingan. Nah, NASA perampingan, berbagai pabrik perampingan, perampingan, perampingan. Nah, kalau luar ti kontrakan orang baraliknya na nu 20 pintu tinggal 3 pintu. Korban PHK. Tinggal si bapak na goblok jadi tolol sih cek mana nolol-nolol saat sih. Atuh mah geus kos kitu bae cek nya tuh. Kitu ge cenah pan listrik bade dibayar bae. Atuh dibayar ge umah salah cek kamari mah untung lain kitu cek nya ge. Batur anu di PHK nya nu ribut. Kan korban PHK. Nah, ayo coba ayo teu kudu dikumahakeun ieu mah. Sebab kabeh ge gerak Allah, tinggal urang tumarima bae. Kabeh ge jang menang Allah. Tabahkeun hate urang ieu teh seakan-akan urang teh ditah tahan uji. Ulama panutan umat, abah nu ahli torekat, kamari nembean wafat, nu matak sedih ka umat. Di zaman Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, Abu Bakar Umar khalifah kedua, pernah terjadi krisis ekonomi. Nu mantak aya dongengna Sayyidina Umar teh nataan rakyatna. Di belah ditu teh aya sabaraha nu miskin, belah ditu aya sabaraha nu pakir, belah ditu aya sabaraha yatim piatu, belah ditu sabaraha rangda. Tuh, asal ngadenge rangda we haji apeng ha. Kolot ieu mah ji. Waduh. Masya Allah nu jompo. Tah. Tandang sorangan Sayyidina Umar mah. Mawaan terigu, mawaan gandum, mawaan roti, naon nu dibutuhkeun. Masya Allah, moal aya tanding pemimpin model Sayyidina Umar radhiyallahu. Krisis sarua. Ndek kumaha teh krisis teh saat eta hujan teh turun. Urang mah banjir pan kuari. Perekonomian macet lantaran di berbagai daerah kurang subur jeung gontok-gontokan peperangan-peperangan, akibatna ekonomi krisis. Nah, Sayyidina Umar tetep menyantuni uang negara teh bener-bener disalurkeun ka rakyatna, ka masyarakat. Peting-peting Sayyidina Umar jeung Ki Aslam berangkat ka lembur, unggal-unggal unggal peting ka lembur anu, ka lembur anu, ka lembur anu, mendeteksi, ngadenge langsung ti masyarakat ucapan-ucapan anak kumaha, keluhanan anak kumaha, jeung nu kapanggih teh terhadap pemimpin teh kumaha, untuk evaluasi, introspeksi. Ya Allah ya Rabbi, mantap urang ulah waka boga presiden ieu mah boga lurah bae kos kitu, senang perasaan, atau boga camat kos kitu, atau boga bupati, mantap. Lamun geus atuh alhamdulillah, mun encan urang doakeun. Tah, datanglah Sayyidina Umar ka hiji imah, imahna ge leutik, hampir dek rubuh, reod. Cicing di sisi bari ngadengekeun obrolan nu boga imah. Kabeneran nu boga imah na teh Seorang wanita nu salakina geus maot ngan boga anak parawan, Masya Allah, umur 19 tahun, ya karim, eta mah geus geulis, heuy, geulis jasa ya. Aduh, matana anu tajam teh, bulu matana bentik, hideung, halisna ngejeler paeh, ya Allah, pipina ngadaun seureuh, irung mancung, ya Allah, gadona endog sapotong. Ya di dieu mah pendog hijian, Masya Allah karim, haju awakna semampai, cangkengna percis kos biola gitu, Allah karim, bujurna eplok cendol. Haji Apeng mantap, cek Haji Apeng tenang ji, kalem bae, kagak aya deui. Bitisna ngabuah jantung, ambo pan ieu mah tangkal nangka tah. Atuh urang dieu mah bitis ge bitis nangkaeun. Tah, kulitnya disebut putih lain, disebut hejo lain, disebut koneng lain, ya Allah ya Rabb. Dah mun boga pamajikan model kos kitu geus lah, pokokna mah geus moal ka mamana, geus bae moal ka mamana, cicing bae di imah, teu hayang ka mamana. Ieu mah nu mantak haju ka mamana bae ge keur mah teu pati geulis galak. Salah kita di imah teh hareudang, jadi henteu jadi sorga tadi imah teh. Pan urang lamun di imah pamajikan kajen teu pati geulis ge, tapi senyum bae, aya urang senyum, urang senyum. Aduh deui sopan, sopan ka urang teh ka salaki teh, ya Allah. Kadang-kadang ngagalenye nyana Noel ka urang teh kan mah, ya Allah ya Rabb, juga urang nyaho situasi urang hayang cai tiis dibawakeun, cai panas dibawakeun, kan ngeunah. Ieu mah lain paneng, coba pangmaokeun cai kan atuh nyokot bae sih cek nyana, kos teu boga cokor bae. Aduh, paekeun aja apa nyandung deui ieu meureun. Tah ya awewe, Masya Allah, bayangkeun kurang orang Arab geulis eueuh cawadeun. Cak mana dina obrolan neng, ayeuna nagara teh keur krisis neng, urang teh Aisyah teh jualan susu, susu embe, jabatur ge nu jualan di pasar teh kuari mah dicampur, sebab lamun teu dicampur atuh engke ieu urang moal aya untung. Geus banding campur bae neng, supaya terjangkau harga jeung supaya laku, ulah sakumaha biasa bae, ieu situasi nagara keur kieu nih, nu penting laku bae. Ma, daripada ieu dicampur mama urang doraka, engke besi kajahoan ku khalifah Amirul Mukminin Sidina Umar, nyana mah galak. Sedengkeun Sidina Umar na aya keur ngintip, Masya Allah, situasi krisis kieu bae ieu budak masih kene bisa mempertahankan kejujuran dan keadilan. Ulah mah ulah datang ka dicampur-campur, daripada dicampur mak kajenting hargana ditekeun bae saeutik. Ah, cak si emak atuh deuk anu meuli tah mah kos kitu mah, nu mantak dicampur ge sebenarnya supaya terjangkau hargana jadi murah. Makeun bae rizki geus diatur ku Sang Khalik Allah. Cenah teu laku urang bertahan bae menta ka Gusti Allah, belah dieuna urang sieun ku khalifah, belah dituna makan ku Allah. Eta Sidina Umar kabeneran ngintipna jeung Ki Aslam. Aslam aya keneh jelema budak ih jujur jeung adil, ya Allah ya Rabb, Ribut di jero imah emak jeung anak. Cek mana teh tetep bela pokoknya oplos me oplos. Tuh contohna tuh Haji Pendi ge dagang karung dioplos. Jadi contoh eta kunyana. Aduh, ya Allah ya Rabbi. Tuh, cek si neng teh ulah mah kula anu merahna, kula anu ngadagangkeunana geus mama di imah bae. Ai kudu dioplos-oplos mah ma ulahkeun bae. Coba hayang nyaho datang ka mana Allah nguji urang. Duh. Lamun geus caritakeun ujian, kabeh ge kan diuji. Urang kuar di sebuah negara Indonesia kan keur diuji dengan Covid, corona, aya jeung eueuhna wallahu alam. Tetapi kan lu jelas mah, ieu corona teh lain bae di Indonesia mendunia. Ternyata kan di Arab ge kan tutup datang ka eueuh hajian deuk kumaha tuh. Di Amerika, di Jerman, Prancis. Wallahu alam aya jeung eueuhna mah. Wallahu alam. Tapi ternyata kan seperti eta. Diuji hakikat nama gerak Allah. Ulah sieun-sieun. Diuji. Nah, lamun urang diuji kuat bakal hebat. Kangjeng Nabi nyontohan tangkal korma. Tangkal korma teh lamun dipelakeun nya nama kudu di pasir. Kesik di tanah-tanah model tanah urang moal bagus jadina. Haju lamun dipelakeun sikina di pasir atau di kesiknya nama kudu ditutupan make batu. Rahasiana ditutupan make batu teh supaya ieu kahandap jadina. Lamun teu ditutupan make batu sirungan kaluhur akarna teu kuat. Tutupan make batu supaya kaluhur ulah waka sirungan kajen jadi mah tapi kudu ngakar heula kahandap. Ieulah rahasia tangkal korma. Pelakeun tutupan make batu engke teu bisa nonjol kaluhur heula ngakar heula kahandap geus akarna stabil kakarak sirungna kaluhur batu kabongkar ku sirung. Gila dijadikan satu contoh ketika orang diuji ku Allah secara pribadi pasti diuji, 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 diuji. Secara nasional orang keur diuji, kuat orang diuji kos tangkal korma. Hebat kaluhur, sirungan kahandap akaran. Ai kos ieu makan kahandap teu akaran kaluhur teu sirungan. Atuh kos kieu bae. Dicangkok saha nu bisa nyangkok kos kitu ieu mah. Atau eta mah bahasa kahandap teu akaran kaluhur teu sirungan eta mah tangkal kalapa ku galede garana. Nah, lamun kahandap geus akaran kaluhur geus sirungan, Masya Allah, menjadi pejabat, pejabat anu tangguh, menjadi pedagang, pedagang anu tangguh, menjadi kiai, kiai anu tangguh. Jadi kudu dicoba heula ulah ka ngeuneunahan. Iyalah satu contoh tangkal korma. Mentek lamun jadi kiai henteu dicoba heula. Ka ditu nang kaprak-kaprakan, hayang na ka pendopo bae ta kiai. Teu beres tah kiai kos kitu mah. Lain teu beres danaona dunyawi berarti kiai mah kan contoh ukhrawi. Nah, iyalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, urang dicoba seorang lelaki hayang ka awewe, awewena geulis, lalakina beungeutna beungeut perang. Ya ditolak lah, ta eta ditolak teh ya, ulah ceurik. Eta adalah batu loncatan atau keur dicoba ku Allah. Tenang. Je, ya aing ditolak berarti kan keur dicoba ku Allah. Kajeng ku kumaha ge ieu pamajikaneun aing. Berarti kan ieu aing kudu neuleuk ka tangkal korma, kudu berjuang ka handap heula. Ye, guys, Neng. Kakak ditolak teu nyeri hate henteu naon. Tenang, Neng. Tidak akan kemana, Neng. Satu kali milik kakak tetap akan jadi milik kakak. Ye, tapi nanti ya ngaca. Kakak unggal poe geus ngaca bae. Ngaju kumaha rarasaan. Tatangga ge cariri teu komo kakak. Emang kurang Datang ge nyincirikan kakak joreng amat sih atuh komo aing moal poe. Mamawa hulu aing. Tetapi tetep neng tenang neng. Deuleu tangkal korma. Ulah waka nanyakeun kakak salila sataun nanya nengnya. Bisa nu nanyakeun. Tenang neng. Berangkat langsung usaha. Hati-hati. Tet. Oh, benang setahun, Masya Allah, datang ke dinya naik Fortuner. Si neng nu nanya ti heula, "Kak, ka Pendi?" Ya Allah, jadi kasep kakak cenah ieu. Ya Allah, ya Rabbi, kok jadi berubah kos kakak ieu? Kakak teh baheula mah jore, kok kuari mah ieu jadi kasep kieu? Kan meureun aya buntutan kene tante. Tah eta jadi neangan kekuatan. Kiai kiai moal jadi wali lamun henteu dicaci maki. Moal jadi solihin lamun henteu dicaci maki. Jelema luhur pangkat teh eta teh dicoba heula ku Gusti Allah. Geus mah diomongkeun kabelah ditu na dicaci dibaki bahkan diciduhan. Lamun sarwana moal lulus, ulah sarwana tenang. Gerak Allah kabeh keur dicoba ku Gusti Allah. Sungut-sungut nyana tapi eta titipan ti Allah eta teh ngomong nyaci maki teh ngagerakeun Allah. Gusti asanang Allah we. Tuh tenang, bersyukur ka Gusti Allah. Tahan uji urang, dicerekan, dicaci, dimaki, tingali Kangjeng Nabi diseret segala rupa. Kangjeng Nabi datang ka diusir, luhur jadi rasul nu pang mulia-mulian. Tah lamun jadi kiai kakarak diomongkeun doang kos Haji Pendi pikiaieun kan baheula nama. Itu sebenarnya pikiaieun. Ih kuari jadi jag, jadi garong. Masya Allah, teu kuat uji teu tahan. Tahan uji. Dah kabelah ditu dan ke insyaallah. Ulah dideuleu Abuya Cadasari kuarina, ulah dideuleu Mama Bakri kabelah dieuna. Ulah dideuleu Mama Gentur kapalih dieuna. Ulah ditingali Gus Dur geus jadina. Memehna dicaci maki dicawan. Tapi tahan uji karak. Ta eta teh batu ngaranna. Engke ngejungkel sorangan batu. Doho. Nya. Nah ieu si awewe nu sakitu geulisna pasini jeung indungna mempertahankan kejujuran jeung keadilan. Emak mah tenang bae di imah, kula anu ngadagangkeun ka pasar. Lain sieun-sieun teuing ka Amirul Mukminin, tapi mak salila hirup urang di dunia moal lila mak diperhatikeun ku Sang Khaliqu Allah. Lamun urang hirup jujur jeung adil, engke bakal karasa mah di akhiratna. Tapi lamun urang kuari gedebul, gede bohong, ngoplos jeung sajabana teu jujur, engke kumaha di hareupeun Gusti Allah. Neng cak mana ene ieu neng boga ilmu ti mana? Asana neng ieu ja teu ka mana tapi boga ilmu nu sakitu poharana. Tenang mak, Amirul Mukminin selalu memberikan petuah-petuah asli nama ti Allah mak. Geus teu kumaha neng we cak mana. Cek Sidina Umar bari balik di jalan Aslam isuk maneh datang deui ka eta awewe selidik kok bisa hebat gitu mempertahankan kejujuran jeung keadilan. Makaning seorang wanita gadis deui tetapi begitu kokoh aya naon sih pada dirina. Lalaki ge hese mempertahankan kejujuran jeung keadilan komo awewe. Awewe maka pan nafsuna aya salapan. Eta teh kadeuleuna we isinan-isinan ge. Coba toel, mun teu muka calana. Tah mah di ditu di Belanda. Atuh kuari mah geus ka urang. Tah ieu awewe mah salapan. Ieu urang lamun nyaritakeun krisis di Indonesia. Kuari ye geus sabaraha ratus keluarga wanita nu mentek cerai ka salakina gara-gara salakina kesulitan usaha. Emang kumaha kitu ayeuna? Mantak diperkirakan bakal loba janda waktu keur ndek menghadapi Covid. Bakal loba janda. Iya, karyawan di PHK. Ndek kumaha coba ya? Nah, mantak cek Kangjeng Nabi aksiru min dzikri hazimil lezat. Lobakeun eling kanu megatkeun kana kangenahan-kangenahan. Ya nek maot. Ai maot mah sekaligus ninggalkeun kangenahanana. Ieu aya nu dikredit. Ninggalkeun kangenahan teh dikredit. Urang keur ngeunah-ngeunah imah tangga, imah teger, teu bocor, tembok deui, teu kahujanan, teu kapanasan. Ngeunah pamajikan urang sehat. Tiba-tiba bebeja anak urang bah naon sanyo paeh paeh heuh teu ngocor coba teu rusak bah mulai tah jadi pikiran sanyo paeh coba tuh tangan tukang ngomeanana mekanikna bengkelna tangan ka dieu ka ditu eueuh bah keur arareuweuh ku ari bah deuk kumaha coba poe eta sapoe teu boga cai dua poe teu boga cai mulai tah kangenahan kurang. Hayang sugih nyieun kontrakan 20 pintu 30 50 wah stabil. Masya Allah cokotan kurang duitna ngeunaheun kan. Alhamdulillahirabbil alamin jol Covid mulai cinglu perampingan. Nah, NASA perampingan, berbagai pabrik perampingan perampingan perampingan. Nah, kalau luar ti kontrakan orang baraliknya na nu 20 pintu tinggal 3 pintu. Korban PHK. Tinggal si bapana we goblok jadi teh tolol sih cek mana nolol-nolol saata sih. Atuh mah kos kitu bae cek nya tuh. Kitu ge cenah pan listrik bade dibayar bae. Atuh dibayar ge masalah cek kamari mah untung lain kitu cek nya ge. Batur anu di PHK nya nu ribut. Bukan. Korban PHK. Nah, ayo coba ayo. Deuk kumaha? Kula nelepon jeung adik kula di Yogyakarta. Kejadian di Yogyakarta teh aya anu loba nu digawe di penerbangan Jakarta, di berbagai penerbangan perampingan kan karyawan balik ke Jogja. Masya Allah kuari nu tadina di penerbangan ngurusan kapal dagang embe kan jauh jasa dagang embe mah. Aya deui nu dagang nasi uduk, aya deui nu dagang keripik dan lain sebagainya. Iyalah krisis. Mangkaning wallahu alam datang ka iraha. Terus masih ka dituna krisis krisis. Ieu kudu dikumahakeun, henteu kudu dikumahakeun ieu mah. Sebab kabeh ge gerak Allah, tinggal urang tumarima bae. Kabeh ge jang menang Allah. Tabahkeun hate urang, ieu teh seakan-akan urang teh ditah tahan uji. Jadi dipelakeun dina pasir di batuan. Engke ge batuna ngajungkel sorangan. Akar-akaran. Tah, mudah-mudahan urang kabehan bisa ngakar. Si mah geus ngakar teh heula ieu mah. Coba ge buka akarna geus loba jasa ge. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, Ki Aslam langsung anjeunna neliti. Begitu diteliti ngobrol, Masya Allah ngeunaheun ngobrol. Cek eta awewe teh abdi mah ngarasakeun hirup teh nikmat lantaran moal lila di alam dunia teh. Daripada ngabohong ngoplos jeung sajabana sakumaha instruksi indung abdi ma abdi abdi mah ningan teu dagang cek manehna. Sebab nu dipake kasieun engke di hareupeun Allah Subhanahu wa taala. Di dunia malah sakedeung cek paling teu dahar paeh, gering paeh dan lain sebagainya misalna, tapi di akhirat bahkan teu aya paeh. Cek Ki Aslam ieu awewe hebat amat sih pemikiranana. Kok bisa jujur jeung adil kieu ti mana ieu? Ditanyakeun ti mana boga elmuna? Abdi teh ngaji di samping ngupingkeun Amirul Mukminin oge ti para sahabat-sahabat anu sejen. Hiji bae abdi mah nu dipake kasieun teh hiji ketika maot besi teu mawa iman Islam. Nomor kedua, nalika pertanyaan kubur besi teu bisa ngajawab pertanyaan Munkar Nakir. Nomor katilu, besi aya dogtotil kobri, gencetan kubur. Nomor kaopat, ketika dibahas dihudangkeun ti kubur yuk kabeh digiring ka mahsyar, rupa-rupa jelema digiring teh aya anu hiber, aya anu lempang, aya anu kapanasan, aya anu esod-esodan, bari jeung mamawa ciri masing-masing, anu beuteungna gendut, anu bobogaanna gede, segala rupa. Abdi sieun lah di dunia macam walila. Terakhir engke ditimbang amal terus ngejembat di jembatan Siratal Mustaqim, sah salamet apa henteu, eta nu dipikiran ku abdi mah. Masya Allah, nuhun neng atuh. Keke ai bapak saha? Abdi teh tangan kanan Khalifah Umar. Ya Allah ya Rabbi, sugan teh sanes negarawan cek manehna. Geus eueuh salah. Laporanlah Ki Aslam ka Sidina Umar seperti tadi. Cek Sidina Umar, cek Sidina Umar kudu dibere hadiah naon awewe model kos kitu. Cek Ki Aslam hese atuh teh mah hadiahna, sebab naon geus nganggap leutik soal dunia, nyana mah geus ka akhirat bae. Lamun aya awewe diduku geus ulah nyaritakeun dunia akhirat bae, geus ulah dikamamanakeun. Siap. Ya, mau dibikin ka sia aing mah ka Haji Apeng. Yeay, naon dibikin kanu kos kitu? Mah cocodot sia mah tuh. Aya Haji Apeng mah mbahna cocodot. Ya kali. Nah, hese urang teh awewe teh ya Allah ya Rabb. Pas ini Ki Aslam jeung Sidina Umar teh urang bere naon hadiahna, lamun duit sabara dinar sabara dirham, lamun emas sabara gram, jeung ieu teh lamun dibere bab so bangunan kudu kos kumaha bangunanana, sebab hese amat ieu ieu neangan awewe jujur jeung adil. Istikharah Sidina Umar ka Gusti Allah Akbar minta petunjuk dek dibere hadiah. Petunjukna cek Gusti Allah, Umar, aing nyiptakeun wanita seperti eta teh teu sembarangan, eta teh piminantueun maneh nu kudu dikawinkeun jeung anak maneh, jeung anak anjeun nu ngaran Asim. Masya Allah, tuh langsung isuk-isuk Sayyidina Umar ngalamar ka dinya jang piminantueun anakna nu ngaran Asim. Kesimpulanna mah atuh awewe teh teu bisa ngomong ku kumaha mah nya. Abdi nu susah ieu kudu dikawin ku anak Amirul Mukminin. Eueuh masalah cek Sayyidina Umar, kurang ngan sakadar ngaran doang Amirul Mukminin. Lantaran kula ge teu cinta jeung teresep kana dunia. Kula mah kana dunia teh geus tolak tilu, tolak tuki salasan. Sayyidina Umar mah geus nolak ka dunia teh geus teu hayang saeutik-eutik acan. Ari si ieu mah pernah nolak ngan tolak hiji rujuk deui. Tuh tolak mah kudu tilu atuh hidup nolak mah. Atuh kuari babalang batan neangan dunia per detik per menit. Beuh mun kuari paeh ieu mah disiksa jasa ieu mah. Lantaran